Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca anu katuna. Carios kalayan judul Anak Siluman. Karangan Ki Leksa kalayan diropea deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, mangah supada sulah seuting yang kolong kana waktos. Urang teraskeun hanca anu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Hanca anu katuna teh urang wangsulan deui sakedik nya mitra. Akang ge hayang nulungan. Tapi kumaha petana atuh da moal kuat, Neng. Lantaran cai gede lain lawaneun. Mun keukeuh di ayonan sarua jeung tega kana diri. Neangan picalakaeun. Taku lantaran kitu, ayeuna mah hayu urang sami-sami laporan ka sepuh-sepuh. Akang bade lapor ka Lemur Garunggang, bade lapor ka Bah Wiranta dupi Neng Usi mah kedah lapor ka Tuang Rama. Wartoskeun ieu kajantanan anu sajujurna. Ceuk si Kojot mere saran ka Nyi Usi anu keur meujeuhna linglung teu nyaho jalan sorangan. Bakat ku kaweur ku kajadian bieu. Laras Kang Kojot, hayu nama ku abdi ka hartos, hayu atuh urang sami-sami lapor ka sepuh. Cek Nyi Usi beuki tetega hatena, sadar yen musibat geus tumiba taya deui jalan anu hade pikeun ari makna iwati sabar bari ikhtiar. Beral atuh Neng, omat ulah sumpang-simpang bisi poe keur di jalan, mangkaning ieu teh tos sonten wilujeng paturahila nya. Mugia sing engal patepang deui. Sami-sami, Kang. Mitra kaum dangu, geus kitu mah Usi lempang rurusuhan. Niatna geus buleud rek bebeja ka kolotna. Yen utari cilaka ku polah sorangan. Alatan katipu ku sora orok siluman. Si Kojot ge nya kitu manehna lempang ganjang muru ka Lemur Garunggang. Bari jeung can pugu bisa ge manehna kebat lumampah. Jalan nu disorang beda jeung nu biasa. Manehna kapaksa muter muru sasak gandung, da meuntas ngaraas mah moal bisa da puguh cah gede. Cag si Kojot tuna hila. Ayeuna kacaturkeun Usi. Manehna leumpang gancang teu nolih kana kacape. Labuh sababaraha kalina jan nyeri teu dirasa. Terus lempang setengah lumpat. Nya akhirna jog anyog ga imah. Kasampak teh ditepas loba jelema. Tua kampung palebe akidasi Mang Asju jeung Haji Sidik Araya. Barang ret kaburuan sarerea ngajenghok. Lantaran Nenyo Usi balik sorangan teu bareng jeung Utari. Usi, Usi mana Utari? Nah balik sorangan. Cek Bah Tarwi bangun rewas. Ayoh na bae geus terus rasa. Geus aya pirasat anu kurang hade. Abah, si Teteh cilaka. Cek Usi bari nangtung di lawang. Biwirna gendel paroman alum beungeutna sepa. Naon? Cilaka dedengan teh cilaka kumaha ieu teh? Bah Tarwi kacida ruwaseunana. Malah nu sejen ge carolohok milu reuwas. Atuh darekdek Usi cacarita ngeunaan Utari jeung Ilyas. Diterangkeun sacerewelena teh ditambahan teh dikurangan. Atuh puguh Bah Tarwi mani ngajenghok ampir-ampiran ngajedag bakat ku reuwas jeung baluas. Nu bener Usi ieu teh. Laras Abah, kitu pisan.
engal tulungan. Hei, dulur-dulur. Alah, kerahkan urang lemur, hayu urang nulungan anu palid. Buru-buru bisi teka susul. Cek Bah Tarwi, satengah ngagorowok. Tunggu jawaban. Gajeleng kaburuan terus ngagedig muru kawalungan Cisangai. Nyapuguh nu sejen gitu talangke, langsung arini trek nulungan. Tua kampung lumpat heula ka garduh, nakol kohkol ditihtirkeun. Burudul kadang warga lemur Cikancung daratang. Recok daranyakeun, aya naon ieu, aya naon? Tua kampung dibejaan, yen Utari jeung Ilyas palid kabawa caah. Mitra kaum dangu telaloba mikir burber muru kawalungan, niatna rek nulungan anu palid. Guyur salalemur ear sadesa. Beja deh babari pisan rekabna, nu antukna sakur lalaki anu jag-jag mah lalumpatan muru walungan. Sadatangna kawalungan, terus lalumpang mapai sisi cai. Tenan sarah jeung sakur nu palid kahilir, bisi aya jalma anu temo. Tapi lebeng di teangan tepi ka sareupna, teu aya hasil naon-naon. Aduh, wariana mani rampoh poy, meh-mehan teu bisa leumpang. Balikna pada ngabeyeng. Sing sabar jang, sing giat nahan cocoba yeuh. Ceuk Mang Asju nu harita ngabeyeng wariana. Adi wariana teu nemalan. Kalah panona we cari nakdak awakna lungset aya tangan pangawasa. Urang lemur atuh puguh we kabeh ge kageuteun lantaran ningali wariana ada ngabeyeng. Jadi catur bukur urang lemur geus gerde wae. Rupa-rupa kajadian anu kaalaman ku Bah Tarwi jeung kula wargana. Mitra kaum dangu sasarengan keneh sareng Mang Barna anu nuju mang dongengkeun kangge mitra kaum dangu carita anu nuju digarap ku Mang Barna teh nyaeta judulna Anak Siluman. Ieu dongeng teh karangan Ki Leuksa Minangga mulanggeun katineung kana carita-carita karangan Ki Leuksa anu kantos kapunggur ku Mang didongengkeun kitu. Mugi-mugi wae atuh mitra-mitra si ngajandengkeun pangbeberah kana manah hiburan nya mitra. Mohon ku Mang rupi dongeng urang ngalestarikeun budaya ngadongeng, seni ngadongeng pangbangna mah. Urang teraskeun mitra. Datang ka imah Bitia ngawiwiw cirik, aya suku cageur anak leungit. Hate nyeri kaduhung hanyelu, jeung rupa-rupa parasaan sejena ngagulung ngajadi hiji. Wanci Isa brul aya nu datang maningaleut. Loba nu marawa obor atau caang mani ngebrak. Horeng si mana horeng baladna Bah Wiranta datang. Rek maluruh Ilyas, sugan geus aya beja na. Aduh, bagai ateing, kumada Mang Kang. Bah Tarwi ngabagiakeun ka Bah Wiranta. Dua nana sarua kena ku musibah lantaran kalengitan anakna masing-masing. Bus Bah Wiranta ka jero, ari pangiring namah dilaluar da di jero teu mahi. Kawantu semahna loba. Abah deh, ngaja datang. Rek maluruh si Ilyas. Sugan geus aya laratanana kumana sibna ieu teh. Ceuk Bah Wiranta teu malapah gedang heula. Langsung kana maksud anu pokok. Lomawi
Namai teh nu jadi obrolkeun ieu teh pun anak sareng Den Ilyas teh lapur gaya lacak-lacak racar. Cai ageung keneh teu aya anu wandun turun. Atuh saja bitik kitu ka bujeng poek deui. Hutan teu nyana. Teu nyana bakal ki jadi da kumaha aduhnya. Bah Wiranta ngarahuh. Bingung dibere kajadian gitu mah. Mugi ageung hapunten awe musibah anu tumiba ka kulawarga Sim Kuring. Janten ngaremet ka kulawarga Akang da Den Ilyas teh kalah janten korban. Balbah dieu mah teu aya nu bisa-bisa lakeun, Yi. Musibah geus tumiba, urang kudu pasrah kana papaste nu Maha Kawasa. Ngan ikhtiar mah kudu tetep dijalankeun. Kudu tetep dijalankeun. Kumaha atuh carana, Kang? Urang baluruh deui we. Najan poe kula eureun, wayahna marawa obor da beunang diakalan. Ulah diengke-engke bisi lapur ka Waslayon Mang Kiding jeung si Uca jenatna. Bah Tarwi ngahuleng. Ret katua kampung. Ret ka para sesepuh lemur Cikancung. Calenggeung Haji Sidik milu nyarita. Satuju, satuju. Hayu urang ini deui. Poek ulah jadi halangan. Da beunang ku disaangan ku obor. Hayu, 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 hayu. Malah direangnya tujuan aduh. Geus kitu mah teu talangke terus babahanan obor. Gur dihurungkeun aya nu make minyak tanah. Aya anu ngaduruk awi garing meunang nyik sirik laleuti. Brai diburuan teh beuki caang. Hibar ku cahaya obor. Haseup hideung mulak kaluhur terus nama ngiles. Dileg-leg ku poek na peuting. Obor na ulah diseungeut kabeh ayeuna yeuh. Sesageun gerengke awet-awet lantaran nengan teh can puguh waktuna. Boa teuing tepi ka isuk. Bah Wiranta mere saran. Aduh puspes sawareh mareuman obor, sawareh tetep ngagedur hurung. Bring adinit deui ngaleut ngeunggeuy ngabandaleut, ngembat-ngembat nyatang binang. Muruk ka sisi walungan Cisangai, rek neangan anu palid. Bari leumpang teh jalma-jalma reang ngarobrol. Utamana nyaritakeun kasatiaan jeung wawanen Ilyas. Anu tega kana lara ngabelaan Usi jeung Utari. Urang Cikancung ge loba anu muji sarta mihak ka Ilyas. Malah aya anu wani nyempad kana sikep bitia anu memang pikakeuheuleun. Satuluyna eta rombongan teh mapai walungan, neangan layon Ilyas jeung Utari. Syukur-syukur mun katulungan bisa beunang hirup-hirup. Eta pisan nu diperteda ngan ku taksiran kasar asa mustahil mun bisa salamet nyawana. Da puguh caah anu sakitu gedena. Nuneangan para tepi ka isu obor rumang sisi cai jalma balawiri ngaler ngidul ting tarengo ka sisi walungan tapi can aya tanda-tandana teu manggih baju-bajuna acan. Cag tuna heula. Aina urang malikan ka tukang nuluykeun lalampahan patih kalamangsa jeung kanca-kancana. Sabada nyipta hujan jeung angin patih kalamangsa marentahkeun ka anak buahna supaya tatan-tatan pikeun mapageun pibojoeun burak sama. Orok geus jempe geus dipangku deui ku Mban anu ngasuhna. Mamitenan kata pelwates ting polohok, bisi teu nenyo Utari anu bakal datang. Barang berai aya cahaya hibar. Sarerea curing hak pati kalamangsa, teu sirikna surak, bakat ku atoh. Tagiling, datang, datang, awas, awas, bere jalan, bere jalan. Hei, musik, nah kalah bengong, hayo sadageun. Patih kalamangsa paciweuh sorangan. Ngatur baladna pikeun mapag ngabagiakeun Utari.
karek jol katapal wates nagara siluman. Ger rahayat siluman surak, tatabehan ngageder ganeng asaka imit. Mesurak amal-amalan, aya anu ajarag-ajaragan, aya anu gugupai, bangun anu sono naker. Kocapkeun utari basa tadi ngagebrus kana cai walungan Cisangai. Teterus palid janya nama, jeung teu asa aya dina cai. Tapi datang ka hiji tempat anu lega. Kawas Tegal mayak paksa tungtung deuleu. Caang. Tapi teu ka ciri aya panon poe. Tiis mata keueung jeung geuman. Utari leumpang ngalaunan ceulina teu sirikna rancung. Lantaran sora orok kadenge bae. Baranggo ka hiji tempat kaget ngadenge nu surak eak-eak. Sora tatabeuhan meninga guruh reg utari eureun terus melong ka nu surak tea. Mimitina mah teu ka ciri naon-naon ha. Ari geus ila bruh bedeh ka téh nya loba nu aneh. Jalan ngabulungbung tatangkalan rajeg. Jelema ngajajar sapanjang jalan aya pasukan pangawal garinding samak tapakarang. Ai, aing teh di mana? Jeung desa itu mani ngajajar. Jeung ieu aing teh nyari tempat asa di jero sumur. Ai, aya nyamperkeun ka aing. Sahanya jiga-jiga geus kungsi tepung. Cek hate utari bari melong ka hiji jalma anu nyamperkeun ka manehna. Mana horeng nu ngadeukeutan ka utari teh patih kalamangsa. Rek mapag utari ngabageakeun kanu kakara datang. Utari olohok ari patih kalamangsa seuri. Barang geus deukeut terus manggut hormat. Tawas kadunungan. Jeung sumbing nen sumangga di hateulana. Itu tuang putra parantos lami ngantosa. Cekipati bari nunjuk ka pasukan. Idinya aya emban anu ngais orok tea. Ai, ari mamang teh, saha? Mang teh utusan ti nagara Giliwesi. Diutus ku kanjeng raja kanggo mapag salira nen. Sumangga urang sareng ayeuna nen. Mitra kaum dangu, aneh utari teu bisa nolak, malah asa teu puguh pipikiran rek nolak teu wasa. Sukuna hideung ngalengkah nurut kana omongan patih. Gandeulang utari leumpang aya rasa reueus dina hate. Datangna aya nu mapag bet asa jadi menak, asa jadi pangagung nagara. Gok tepung jeung pasukan pangawal jep tatabeuhan jempe. Musurak oge jempe kitu carana ngahormat kanu kakara datang. Utari raratreret nitenan beungeut jalma-jalma anu ngajajar sapanjang jalan. Geus kitu ret ka patih. Hate utari asa-asa geus wawuh kanu araya di dinya teh. Tapi wawuh teh bawuh di mana pan tepung oge kakara harita. Nen, itu tuang putra mangga bilih bade ditepangan. Cek patih kalamangsa nunjuk ka eman anu ngais orok. Utari curing hak ret ka eman. Lenyap hatena lumenyap. Anaking, bagia geuning aya di dieu. Bagja temen hidup salamet. Cek utari terus muruk ka eman. Orok dipenta ku eman teu dikoretkeun. Song dibikin. Utari bunga anu taya papadana lantaran anakna geus aya dina leungeuna. Budak teh diciuman di galentoran bakat kusono. Nya dina kaayaan gitu. Ger tatabeuhan rame deui wae. Ngaguruh asa ka init nu surak amal-amalan. Eak-eakan bangun anu bungah naker. Geus kitu patih kalamangsa ngabejaan ka utari. Yen pasukan geus mimiti maju ngajug juga karaton. Manen ulang abunya ka karaton. Ratu Anom parantos lami ngantosan. Teu tatanya. Utari nurut kana omongan Kipatih.
utari lempang bari mangku anakna. Hatena teteg pikirna ting dream teinget kana naon-naon. Iwati ka anakna nu geus kapangih deui geus aya dina cangkingan manehna. Bring pasukan pangawal ngaleut ngajug-jug ka Karaton Nagri Giliwesi. Utari digoneng Bupati Kalamangsa dihareup pasukan pangawal anu samakta pakarangna di tukang pasukan numawa tatabeuhan rame ngaguruh teurin-eurin. Sapanjang jalan eak-eakan anu surak, utari beuki eueus hatena beuki bungah ngarasa bagja, leumpang dikawal ku pasukan. Asa aman, asa regreg daya kasieun. Malah hatena mani kumejot hayang buru-buru tepung jeung pangagung. Hayang geura amprok jeung urang Karaton. Sapanjang jalan gawena, rada tereret mitena nu ngabagiakeun di jalan. Sabab jelema ngajajar gugupay bangun barungaheun pisan. Bus ka kampung jelema tambah loba, awewe lalaki kolot budak nakleuk di sisi jalan. Gugupay ka utari dibales ku imut. Atu manisea anu surak teh. Paman, iya teh, lemur naon? Lemur Cigaok, daerah kekawasaan Tumenggung Jeding. Temal Kipati Tanes. Utari ungut-ungutan panona teu waleh rutret, kara hayat nu ngajajar di sisi jalan. Hayat lemur Cigaok daerah kekawasaan Tumenggung Jeding. Wahana Indra. Parat lemur eta nyorang jalan gede lempeng. Ngabulungbung teu aya runtah salamar. Eueuh jukut sagunuk bersih raresik. Kawas hade piara unggal poe disapukeun. Pamandangan lungplong alam endah matak betah matak waas. Matak hoream baanggang. Utari bungah beuki tengtrem hatena. Sama sakali teu inget ka lemur Cikaancung. Teu inget ka inung bapa, teu inget ka salaki geus aya. Asa pituin urang dinyawe, asa balik ka lemur matuh Banjar Karang Pamidangan. Asa karek balik ti panyabaan. Bus kalemur sejen, sarua kawas tadi rahaya teh ngabahagiakeun, ngabahagiakeun. Ngesurak amal-amalan gugupay ting arulang, utari disambut ku rahayat kawas nugeus lila pada nganti-nganti. Kitu jeung kitu we meunang sababaraha lemur, nya akhirna gok ka wates kota. Patih ngutus dua penggawa sinalumpati heula. Ngabejaan ka Karaton yen utari geus sumping, belecet dua penggawa lumpat tumpak angin. Atuh sakilat ge tepi kanu dituju, langsung ngadeuheus ka raja. Laporan yen utari geus aya di jero nagri. Mitra kaum dangu, Kanjeng Raja Wisanggaru nu memang nageus lila nungguan datang na utari. Bungah Amarwata Suta, bungah na kagiri-giri, gancang nimalan ka para menak nagara. Supaya turun ka alun-alun
kumpul pikeun mapag calon prameswari Ratu Anom. Brul ti kidul, bral ti wetan para penggawa menak nagara bijil kabeh. Pakaian garinding maridang sabogana-sabogana. Mantri jero ngabedega di lawang karaton. Tukangeunana ngajajar para catrik, para eman, nu biasana ngurus kaputren. Burak sama, nu geus lila nungguan, harita dangdan, midang sakebekna. Digondeng ku ingkang rama, ngadeg di lawang kakaraton, mapag nu bari sumping. Bagja teman geuning akhir Ramadan, pipojoan hineup deh, Raden. Duh amah deh bunga liwat saging. Muga-muga si mulus rahayu berkah salamet. Cek Raja Wisanggaru bari paromana marahmai. Hatur nuhun amah. Ngan sakitu temal burak sama panona melong ka jalan gede geus hayang geragok tepung jeung utari calon prameswari nu geus lila didangguan. Tekung silila legedet alitan utari datang gerahayat numapag di alun-alun surak tetabuhan ngaguruh awor jeng tetabuhan rombongan utari kanyahoan daratang narahayat siluman sanagara tungkeb kabeh ke alun-alun ngajajar di sisi ting elegeg hayang nenyo beungeut utari anu dibewarakeun bakal jadi prameswari sarta kakocap gelisna. Barang breh utari rahayat siluman surak leungeuna pating arulang gugupai lamun teu dicaram ku penggawa mah kabeh hayang ngajak sasalaman tapi eueuh nu wani kangaranan ka calon ratu teu aya anu wani cucunga. Aneh harita matina beungeut utari medal cahya bijil sari hurung ngempur komara andir bulan purnama sakumna rahayat siluman ngarasa serab sarta sakabeh ngahormat ka utari gandeang leumpang digondeng ku patih kalamangsa dikawal ku pasukan petingan sareg gahareupeun karaton regeureun. Utari melong ka Raden Burak sama bet asa-asa geus mineng pangih apal kana rupa jeung dedegan. Ari Burak sama mah komo da geus teu asa jeung jiga. Nenyo pibojoeun datang deh geuwat muru ngabageakeun. Bagia geulis wilujeng sumping di nagara. Kumaha damang? Kituna teh bari nyampeurkeun. Utari dirangkul teu sirikna digalentor atuh. Utari ngarenghap narik napas panjang hatena tambah teng derem. Bungah patepung jeung satria nu sok datang dina impian. Ayeuna bet jadi kanyataan. Utari marahmai paromana tambah komaraan ngagebur lir bulan purnama. Hatur nuhun kakang, kumaha daramang? Ayah ibar pangdua tinyai, engkang sareng sadaya nu aya di dieu teu kirang sawios-wios. Mangga urang kalebet. Ceuk burak sama bari ngaleng utari. Mangga, hatur nuhun kakang. Aeh. Tayu kun bapa, anu ngaratuan di nagara. Ama, wilujeng patepang abdi nyangakeun sembah sujud. Hapunten tina samudayaning kalepatan. Cek utari bari mangut, teu bisa nyemah da mangku oro. Ngan dina nyarita asa roba, bet asa dina sanewara. Hehehehe.
bagja teman gelis. Syukur hidup buru-buru datang hiap. Urang kakaladon. Hidup teh gelis tangtu capekeun ulah wakaloba carita. Urang reureuhla anggur. Kitu tema Raja Wisanggaru bari ngagak-gak siri kabungahna cacap poeta. Blus utari kakaraton diiring ku para menak nagara. Patih mantri senapati jeung penggawa sejena. Ari menak leutik mah cukup di luar bae. Prajurit ngagulung di alun-alun. Tatabeuhan geus jemper hayat pagelek-gelek harayangeun keneh nenyo. Tapi hanyakal utari geus dibawa ka karaton sabab capeun cenah. Samemeh diayakeun upacara resmi. Utari dibawa heula ka kaputren bibinya geus sadia para eman, para catri, para pagawe karaton anu geus siap pikeun ngawulaan utari. Baranggok utari datang kabeh rampak sembah. Darku ciri ngabakti nyarembah sejangawula. Kabeh tunduk kana aturan ti ratu. Kabeh taat kana parentahan raja. Rayi, tah ieu kaputren ditempatin rayi sang anak urang. Tuh para pagawe kaputren, sadaya siap kanggo ngawulaan rayi. Naon sakapalai kadun miwarang. Moal aya anu baha rayi. Ceuk burak sama nuduh-nuduhkeun ka para eman jeung pagawe sejena. Nuhun kakang. Katampi pisan ku rayi kakang. Mangga tulang kalebet. Bilih ngaraos palai. Leleson heula iuh. Bus atuh kapada leman. Anabreh eusi kaputren matak bengong. Urung herang cahyana murub mubiar kunang-kunangan. Estu hurung layungan mata kaget mata heran. Sajongjongan mah utari olohok asa teu percaya kana tetenyoanana. Lantaran eusi kaputren ditaretes emas inten berlian jeung mutiara. Tinggurila pingkartip matak seram. Ulah asa-asa ulah tumamu. Nya ieu pitempatin rayi. Ceuk burak sama deui bari tanyak tunjuk nuduh-nuduhkeun. Ari utari ret kana tempat sare. Kasur empuk guguling bersih bantal ngajajar. Tempat orok geus sadia pakeanana teu kurang sakur nu dipi kabutuh mah geus aya. Utari teu ngomong terus leumpang lalaunan. Sok nuna orok dina tempatna geuk manehna diuk delewo asa ngalalep jero tina ku empuk-empukna eta kasur. Upami parantos leuleuh enggal siram. Enggal gentos raksukan urang hadiran upacara di paseban. Tuh anguan mangga milih sakapalai. Burak sama nuduhkeun lomari wadah pakaian. Utari ngalieuk panona cahayaan ngabudalkeun rasa reueus jeung gumbira. Nuhun kakang. Nuhun pisan atuh kakang. Pokna bari unggeut. Satuluyna utari alak ilik nitenan kaayaan di jero kaputren. Ditatap, diusap, disidik-sidik, ditelek-telek sakapeung siri sorangan. Sakapeung ungut-ungutan gek diukjung nangtung ret ka anakna. Terus leleumpangan, tegesna hate guligah bungah anu taya papadana. Geus hese nyaritakeunana tina awahing ku ngarasa bagja. Saeungeus reureuh utari nanya ka eman. Hayang dianteur ka kamar mandi, man nyemah terus nganteur utari ka kamar mandi. Anabere sagala rupana geus sayagi cai nu rek dipake mandi,
make kembang sengit matak betah. Brus mandi karasa seger asa nikmat teh. Asa betah hoream hanyat. Rengse mandi geus sadia duaman mawa sagala rupa nu diperlukeun teh kudu nyokot sorangan. Bus ka kamar pakaian rek nyisiran sisirna aya nu ngajewang dicarek. Da aya man tukang nyisiran. Nu akhirna teu beda jeung orok buuk aya nu ngurus. Aya nu miara baju di bajuan samping di sampingan. Tegasna sagala rupa aya nu ngaulaan atuh cicing we utari mah. Nurut kana kasatiaan para emban. Rengse dangdan terus kaluar tika putren di lawang geus sadia dua emban anu rek ngawal ka paseban. Breh utari katenyo ku para emban matak serab matak helok. Loba anu kabedi langit kalinglap lantaran kawas anu minda rupa. Lir anu salin jinisna leuwih geulis tambah enah kasipuh ku papakean jeung perhiasan. Ih, kalah tambah geulis. Tambah mencrang, tambah nyoy-nyoyan. Mun di saruakeun memeureun jeung sahanya jeung gigi teh ya, kitu. Berpasangan sareng Rapi Ahmad dehna eta mah misagala dipupujuhkeun nya. Gandeang ka paseban barang busa kabeh ponggawa nu geus lila nungguan bengong atuh nenyo ka geulisan utari kabeh colohok mata simeuteun lantaran utari beda pisan jeung basa kakara datang. Loba nu kumetap neureuyan ciduh aduh. Loba nu ngadadak lungse panas tiris kasima ku komara utari. Komojang ageung menepi ka ngahod-hod aduh. Disangka jeung sugan teh moal jadi geulis kitu. Jang ageung. Mun seug mah apa bakal geulis kitu darek daftar cenah aduh. Mun sur jang ageung ieu mah. Wahara. Wahara. Malah Kanjeng Raja Wisanggaru ngagarentes dina hadena. Teu nyalahan cenah milih Prameswari teh. Tetela bisaan burak sama teh. Paingan ieu embung itu embung da geuning geus boga pilihan sorangan bagja. Bagja temen banget kaula panuju. Ceuk garentesna dina manahana Wisanggaru. Mengacali kerayi satata jengka. Cek burak sama ka utari. Atuh gek, utari diuk kigirin burak sama. Ajek teneng ludeng tedusun tengampung. Estu tandang dehariwang. Para punggawa sakabe, ayuna nu jadi pokok pasualan. Geus aya di hareupeun urang sarerea. Hayu urang ngamimitian muka acara. Kaula neda panaksen. Di sarerea. Lehna dina poe ieu kaula narima piminan duun nyadana Dewi Utari di nagara manusia. Ayeuna geus resmi jadi warga nagara Giliwasi. Kitu saur Raja Wisanggaru mitemean muka acara. Hadirin nemal manis sahe nyakseni. Nyakseni yo nyakseni. Kaula ngucap syukur ka Paman Patih anu geus hasil mapageun calon Prameswari Ratu Anom. Kalayan mulus daya halangan harunganan. Da ayeuna kaula rek mutuskeun bari sakalian
rek ngaresmikeun. Mimiti danget ieu kaula rek turun dina kursi karajaan. Sarta ieu nagara ku kaula resmi dipasrahkeun ka anak kaula anu ngan hiji-hijina nya Eda Raden Muraksama. Sagala rupa kakawasaan kaula, hak jeung kawajiban kaula turun ka anak kaula. Minangka cirina adawa tanda ngajenengkeun raja. Kaula sejak nerapkeun makuta nenglong dina tarang. Pohara, alah pajeun teh makuta nenglong. Pohara nidra hanya kala kebujeng nenglong. Dinten ayeuna urang cekapkeun deui ka diheula, insyaallah enjing urang teraskeun deui. Hapunten samudaya kalabatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.